warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, ada lemahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan tuh. Aman terus ambek makan. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu wa dinil haqq yudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji sinerangan syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Uturan arirodan Allah urang sadayana tiasa ayu beri tuna alaksanakeun kawajiban urang nyaeta tolabul ilmi. Ibu sadayana urang satosna saum pas nyawalan bares ibu nyawalan sami jangan lagi kamari di anu beres nyawalan beres ada ibunya kamari tuh boleh artinya dina saatosna saum pami urang gaduh kene turang bocor gitu istilahna makawa urang juheknya wayahna untuk waka sunat heula kewajiban urang misalkan urang 3 dinten atau 5 dinten 7 dinten gaduh eta heula we bayar podoan anu wajibna heula ulah sunatnya dibalik ari nyawalan heula hari ngodoan dipaneureun aya wajib diculkeun heula ari sunat dinyakeun tong podo heula punya. Alhamdulillah ieu mah nya anu teu kiboreum mah beunang saum tamat non kabeh tamat ada bersama ini tamat. Mudah-mudahan ibu urang sadayana salami 30 dinten urang saum urang sing dinaon di qabul ka Allah Subhanahu wa taala kekengan munya menjadikeun saum anu mabrur anu barkah menjadi ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Puji jenengan syukur ka Allah Subhanahu wa taala oge teu hilap. Salawat miwah salam ka panutan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia buka denya satus beres biasa orang musafah heulanya sasalaman. Mudah-mudahan itunya urang gaduh pakai kakautnya dosa sing dinaon sing dibebaskeunnya ai abdi seueur naon seueur nyarios ibu-ibu dan nunggu dosa mah sebenarnya mah jelema anu loba ngomong seperti abdinya ngerikeun hate ka ibu geuningannya ngeri cerosan abdi mungkin di bade ngapunten Bu. Alhamdulillah teu tama kasen kayu deuh umur ibu sadayana mudah-mudahan ibadah orang saum sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi saum anu ditampi teh saum kekengan teh cek kamari ini namanya kewajiban pusat diterangkeun nyaeta urang bisa mupuskeun hawa nafsu. Nah, Bu saum anu ieu teh kekengan teh urang bisa mupuskeun hawa nafsu. Daya hawa nafsu mah hayang nanti kan kago pupuskeunnya hayang eta teh. Anu kadua saum anu menang kekengan teh nyaeta urang nambah ibadah ka Gusti Allah. Rasa dawang istiqomah ta
anu eta anu disebut menang naon Lailatul Qadar teh punya. Jadi menang kamu ya anu di Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna ulah balas dendam niku. Pesaumnya urang teh wah gitu. Salah aya pikara sepur dina dunya. Oh sebut teuy jengkol gitu. Oh kala itu geuninga sampai ka urang teh sirikna dorabunya moeng ya Allah ya karim tah ibu sanajan barang halal ibu tong wareuting punya tong kaleuwihan besi ngajadikeun naon bu jadikeun lain panyakit telas teh nya hiji lamun urang wareuting tuang telas teh sok urang geuningannya anu kadua osok pae hate sok anu kelas hate mah ibunya dina nalika urang salah geuning dibenerkeun sok ajeun nyega punya urang teh tang kitu kelas hate teh jadi urang teh ulah mumpang geus naon saum kudu basajan we nya ulah warung teuing mun tuang teh geuning sampai ke hese ibadahnya sabab wareg tuluh blok ke sare poho we kan naon ibadah teh ka itu ketengennya jadi loba teh tuang teh kan hiji sok naon kelas hate anu kadua pae hate geus kelas hate pae hate wah kadituna teh mangprung segala dirumpaknya segala dilaksanakeun eta barang halal omong bukan haram kakak ibunya ulah sampaikan ke wareg teuing lolo gini oh ulah mampang mutun basajan we urang nya ame benar-benar naon kuat ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu nah ibu nomor eta teh anu paling kasih urang teh ulah sampaikan ka mana ibatin teh teh pokona mah ulah sampaikan ka bisa ieu we teh bisa singkat-singkat asan geuning nya suara teh ya ieu mah pengalaman gitu emang urang ubah urang mudah-mudahan we dina kamari latihan saum teh urang bisa ngalap faedah dina kamari geuningan ibu saum mah geuningan cul urang teh nya anu kangeunahan naon ngalaksanakeun seperti ayeuna tiasa tuang tiap detiknya tiap menit ayeuna saum mah kan mudah-mudahan urang bisa sing jadi naon jadi guru eta saum teh nya ame urang bener-bener taat ka Gusti Allah hiji karunya